Perhubungan diwogan ku Ormas Kapamudaan ngokolakeun kegiatan nyemprot cairan disinfektan kamang puluh-puluh armada bus jeung angkot anu pernahna di Terminal Rawabango jeung Pasir Hayam Kabupaten Cianjur. Eta hal teh dilakonan keur nyinglar sumebarna virus corona atau COVID-19 di Kabupaten Cianjur anu beuki mahabu. Dinas Perhubungan diwewegan ku Ormas Kapamudaan nyorang prak-prakan nyemprotkeun disinfektan ka mangpuluh-puluh armada bus lintas kota turta angkot anu ngalalar ka Terminal Rawabango jeung Terminal Pasir Hayam Kabupaten Cianjur. Saban korsi panumpang disemprotan cairan disinfektan keur nyinglar sumebarna virus COVID-19 anu beuki mahabu. Lianti kitu panumpang ge digeuing sangkan leuwih hade cicing di imahna sewang-sewangan sarta dibere masker kalawan gratis keur nyinglar tatalepana virus corona di papada panumpang. Dinanas-nasna prak-prakan nyemprot cairan disinfektan teh dilakonan minang katarekah keur nyinglar sumebarna virus corona atau COVID-19 anu dipikaleuwang entrep dina awak panumpang anu kakara datang ti luar kota. Dinamprona prak-prakan sterilisasi angkutan umum disorang di dua terminal, nyaeta Terminal Rawabango jeung Pasir Hayam. Bagus ya untuk mencegah lah istilahnya ya. Ya alhamdulillah bagus. Ya. Ini kalau bisa seterusnya gitu, iya. Semua ke belakang. Ya. Ini baru kali ini apa gimana? Baru kali ini. Baru kali ini. Ya ini baru kali ini di terminal cuma di depan aja sama belakang. Ini baru kali ini di dalam. Dari depan sampai ke dalam, sampai luar. Siap. Baguslah sip. Kendaraan kawas bus antar kota kudu disterilisasi dumeh remen pasulampreng. Gagakna panumpang anu kakara datang ti luar kota di erong bakal jadi mata rantai sumebarna virus COVID-19. Raranjangna prak-prakan nyemprotkeun disinfektan jeung panggeuing sangkan warga narumpi di imahna sewang-sewangan bakal dikokolakeun kalawan mayeng di sakuliah Kabupaten Cianjur. Eta hal teh disorang keur nyinglar sumebarna virus corona di Kabupaten Cianjur. Heri Setiawan, Bandung TV.